Kangjeng Nabi Ibrahim disalametkeun tina durukan
dina kaayaan salamet kaping 10 Muharram. Firaun dilelepkeun ku saha? Ku Allah dina laut. Dilelepkeun ku Allah dina laut. Keberuntungan kangge Nabi Musa sareng kaumna dina kaping 10 Muharram. Terus sehari dituang ku laut teh Nabi Yunus anu lami aya nyebatkeun dugikeun ka 40 dinten 40 bengi di jero naon? Di jero beuteung laut tak ada dina jero beuteung laut. Kaluarna Nabi Yunus tina beuteung laut kaping 10 Muharram. Itu sangat bersejarah kaping 10 Muharram. Dugikeun ka kieu rukun Islam anu nomor kaopat. Sate acan aya puasa Ramadan, puasa anu wajib teh dina kaping 10 Muharram. Das puasa dina bulan Ramadan mah aya kawajiban lagi ngawitan lungsur ayat lagi. Anu ayat mana geuning? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Turun ayat eta teh dina taun kadua Hijriah. Mimitina mah wajib puasa teh tanggal 10 Muharram. Sate acan turun ayat eta. Gitu. Mantap dugikeun ka ayeuna aya ikhtilaf kusabab heula dina tanggal 10 Muharram puasa teh wajib. Nah nepi ka ayeuna wajib teu? Wajib teu ayeuna puasa dina kaping 10 Muharram? Teu wajib. Umumna para ulama, kaseuseureuran para ulama puasa dina kaping 10 Muharram itu teu wajib datos aya ayat anu nganasah nu tadi teh anu ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam jeung saterasna kalimat. Jadi nu wajib mah puasa dina bulan Ramadan. Kumaha ari hukumna puasa dina 10 Muharram? Puasa dina kaping 10 Muharram hukumna sunat muakkad. Gitu. Mumpung can rugi kana kaping 10-na sok persiapan ti ayeuna. Persiapan ti ayeuna. Urang ngajam dina kaping 10 Muharram bade ngalaksanakeun puasa. Ieu tah. Kadua, dina kaping 10 Muharram sanajan bid'ah deui eta teh. Tapi bid'ahna bid'ah hasanah. Sok dijantenkeun lebaran naon? Lebaran yatim. Intina mah eta teh eusi tina tanggal 10 Muharram kada nyeueurkeun sodaqah. Matak sok aya geuningan kukolot janten adat kebiasaan. Naon si umum dina kaping dina wengian 10 Muharram sok dilaksanakeun. Sok kayakeun riungan, pangaosan, bade tahlil, bade tahmid, bade tasbih, bade baca sholawat, bade baca Al-Qur'an dan sebagainya. Tuluy nyaranak naon? Nyaranak tuangeun anu tuangeun eta teh nu dicarakan teh bubur. Bahasana teh bubur naon? Bubur suro. Bahkan mah menyebatkeun bubur surah. Ulah bubur surah cek tu ajak bahasa Arab mah maca surah mah salah. Tapi kudu naon? Suro. Bari da sabenerna mah surah teh lain surah. Eta teh surah teh tina asuro. Tina asarotun, tina sabaraha? 10. Buburna teh sok dua rupa geuning. Aya anu amis, aya anu naon? Aya anu asin. Tuluy dicengcelean ku sisikian. Siki naon anu aya? Nepikeun ka ayeuna jiga syariat eta teh. Tiraha eta mimitina aya kikituan. Di zaman baheula datang Islam ka urang aya anjuran tanggal 10 Muharram kudu nyeueurkeun sedekah. Di saat sulit tuangeun waktu harita ari sedekah hoyong ai tuangeun saalit gaduh beasa kobok moal mungkin kabagian disanguk sakumahaeun saesa ka RT-an kitu moal mungkin kumaha carana didamel naon didamel bubur jadi kumaha jadi sok ajaran geura ibu bapak ayeuna lamun urang gaduh beasa kobok tuluy mah disanguk saperti sanguk biasa cekap pake sabaraha jalmi ya 5an lah bohong sia teh ku tukang madang pukul oge buah seubeuh ku tiluan oge sakobok teh lamun dipake naon pake nyadamel sangu anu biasa kumaha carana
cara nate dibubur biasa kobok lamun dibubur asal daek ngocekeun jeung terus nambahan cai masing sanaon katil gede teh ngaranna teh sakancah ge bakal kilu ayeuna lamun nyangu ngaliwet sakobok dina kastrol ge moal tengah-tengah naku acan dituang ku tiluan paling nepikeun ka wareg meueusan coba ayeuna lamun didamel bubur jantan sakancah dahar ku tiluan mahi moal lin mahi loba sesana gitu baheula teh ngawitanana teh kitu eta teh lain ti zaman Rasul lain ti zaman Sayyidina Ali urang Indonesia urang Jawa nu kitu teh mata disebutkeun bubur suro oge da suro teh bahasa naon bahasa Jawa itu kitu sote dugikeun ka kapan dicencrean ku sisikian bisi teu mahi ku bubur bungkul mah aya siki kacang alungkeun kana kancah teh aya siki jaat alungkeun kana kancah teh pokona mah aya siki suuk alungkeun kana naon kana kancah terus ditambah nami jadi naon ami jadi loba nepikeun ka ayeuna jiga syariat eta lamun 10 Muharram teh malubur nu kitu sadayana sing emut baheula mah kitu sote pada saeutik keneh tuangeunana ayeuna mah tong nyieunnan we bubur bosan naon atuh nyangu tumpang ngalunganana ulah ngabubur ku siki kacang jeung siki sup alunganana ku hayam sapingping daina mah geus loba dahareunana oge di antawisa kadang-kadang sesuatu anu teh aya di dituna kana jiga naon jiga syariat jiga nu wajib nyieun naon teh nyieun bubur teh kitu bari sok ieu dari kapan buburna teh geuning sabelah naon asin sabelah naon amis atawa musyawarah ceuk bade ngadamel bubur anu kumaha abdi mah bade ngadamel anu asin keun atuh abdi ngadamel nu naon ngadamel nu amis kunaon pangna aya asin jeung naon jeung amis cenah minangkana mah meureun nu asin jang tuangna nu amisna jang cuci mulutna gitu nu amisna teh da baheula mah teu acan naon teu acan aya kitu horeng teh nepikeun ka ayeuna bisa disebatkeun kieu aya jalma nu resepeun kana asin aya jalma nu resepeun kana naon resepeun kana amis gentoslah ayeuna mah datos sagala naon sagala seueur teu kaing ngadamel wae naon bubur nyangu we na masing seueur sok rencang saseueur-seueurna kitu cana ka masjid tuluy awas-awasan naon bae nu bermanfaat tuluy bagikeun eta tuangeun nu dicana anu dongkap ka mana dongkap ka masjid itu langkung bermanfaat zaman ayeuna pala wargi hadirin sadayana kadua katilu bulan Muharram itu diantawis bulan anu diharamkeun kangge papaseaan sanajan tiap bulan oge naon haram papaseaan mah kuninga dina surat At-Taubah ayat 36 bade di awal sapali la salit bilih salah kaditu nama A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Inna iddatas syuhuri indallahi isna asara sahron fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dugi kadinya sanyana bilangan bulan di payuneun Allah itu munggu Allah itu aya sabaraha aya 12 cing ngomongkeun hijriah sok cing sebutan bulan hijriah ti raha mimitina sok Muharram Safar Mulud Silih Mulud Jumadi awal Jumadi akhir Rajab Rawah Puasa Sawal Hafid Haji itu bahasa nanti salah ya teh padahal umat tuh Muharram tinggal di seratanana Sofar sare Safar aya Safar bisi kieu aya budak morat geuningan teu kawin-kawin kiraha maneh kawin bulan Safar Safar naon saparangna gitu Sofar bulan naon Sofar Muharram Sofar terus naon Safar Mulud naon ngaranna Rabiul terus Rabiul Sani atarapi Rabiul akhir terus saya kali tulah papai capek balikan deui di antawis anu opat tu diharamkeun ku Allah kan Dul Qodah Dul Hijjah
Rojab sareng Muharram ayeuna teh ya dugikeun ka kieu waktu di zaman Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapungkur lamun rek peperangan dina bulan-bulan anu eta wayahna kudu ditunda heula ngadaguan engke datang deui bulan ganti nu eta teh teu meunang ngayakeun peperangan dina bulan anu opat eta bahkan mah dugikeun ka urang ayeuna lamun berbuat dosa cenah dina bulan anu opat nembe dicarioskeun eta teh dosana teh leuwih gede tibatan bulan-bulan anu sanesna ngan ari pada melan dosa maka daripada melan goreng mah teu aya istilah dilipat ganda dengan digedean usaha walau kan kieu bahasana lamun urang berbuat kebaikan satu kebaikan bisa dibalas sampai 10 kebaikan tapi lamun urang ngalakukeun kagorengan hiji pasti dibalasna sabaraha hiji ngan dina bulan anu opat eta termasuk dina bulan Muharram dina nalika ngalakukeun kagorengan teh hiji ngan digedean hijina itu wizron gede naonna gede dosana teh kitu dina bulan Muharram kecuali lamun memang aya nu nyerang ka saha nyerang kalau kan nyerang carioskeun antawis muslim sareng kafir di zaman naon di zaman Rasul. Jadi lamun muslim boga rencana rek merangan saha? Merangan kafir ulah dina bulan Dzulqa'dah, ulah dina bulan Dzulhijjah, ulah dina Rajab, ulah dina sasi Muharram kudu diengkekeun deui. Ibu bapak, batak lamun anu rek parasea ayeuna bulan Muharram ulah wa kadaguan ge bulan naon pasiana? Bulan Safar sugan dituluikeun. Ayeuna mun aya nu ngajak gelut heup gitu. Bulan naon ayeuna? Bulan Muharram beunang ke Safar dituluikeun. Pira-pira ka bulan Safar teu poho rek gelut. Kitu. Ulah ka ade. Lamun urang berbuat kagorengan maka bakal digedean eta siksaanana atanapi kagorenganana didinya ku Allah digedean. Sanajan hiji anger. Kitu. Minha arba'atun hurum. Ieu teh urang teh keur nyicingan dina bulan naon? Di antawis bulan anu diharamkeun keur bermusuhan, diharamkeun keur berbuat kagorengan, bahkan dianjurkeun dina bulan ayeuna sok paloba-loba amal paseueur-seueur kasayan tingkatkeun tibatan bulan anu sejenna leme eta bisa disebatkeun hijrah gitu. Geuning kamari ku Kang Nai nuju di Kebon Kalapa di masjid itu aya nu kaditu ti pali dieu ayanya aya nu ka kaditu ti pali dieu di antawisna kan urang maleleutikan we hijrah teh cenah lamun biasana mah urang salat teh sok di bumi wae nu 5 waktu teh ayeuna mah cingasaan tingkatkeun ngajaran di mana di masjid lamun tadina ka masjid sok magrib unggul tingkatkeun sakalian isya mah jeung naon jeung subuh mun tadina magrib isya subuh sok ka mana sok ka masjid tingkatkeun ayeuna mah zuhur jeung asarna ka mana ke masjid dulu itu namanya disebutkan naon hijrah gitu. Subhanallah. Da yakin simkuring Kang mana dia nu gaduh masjid dia anu mimpin masjid perkembangan naon dia jamaah di masjidnya tikawit diayakeun dugikeun ka ayeuna sangat jauh gitu meningkat. Nah, alhamdulillah mudah-mudahan ku istiqomah sadayana. Ieu mulai kurang hijrah ti ayeuna sok ruang riung sapertos kieu awalna mah ngan ka hade ulah dugikeun ka kieu ya. Rek era rek ka masjid milu pangajian ngumpul mah. Da urang mah tara berjamaah ka mana? Ka masjid nu tungtungna gagal sia berjamaah teu pangajian teu naon. Teu milu. Mugi teh bisa jadi kieu. Lamun urang ayeuna pangaosan seueur saha? Seueur batur ka mana? Ka masjid tuluy resep. Geuning resep ka mana teh? Ka masjid teh hanya kalwe ngukur sabulan sakali ka masjidna. Sugan mah jadi hayang atuh. Saminggu sakali mah ka mana? Ka masjid kajian teh teh aya pangaosan ngadon berjamaah atuh salat sok ya. Gitu. Ya Allah, mudah-mudahan orang sadayana dipaparinan kaistiqomahan ku Allah Subhanahu wa taala, dipaparinan katatepan kaimanan sinaran kaislaman. Pada melan hade urang ulah dipengkolkeun deui kanu goreng. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin ya robbal. Mugi Gusti ulah mengkolkeun deui kana hate urang dina sabada urang meunang pituduh ti saha ti Allah. Ayeuna kakarak resep ngiring pangawasan tingawitan enjing atana pingke subuh urang sini papadan hidayah sareng taufik tiasa dipaparingan resep ngalaksanakeun salat anu 5 waktu di masjid. Katilu da malam itu nomor kaopat kembali deui kana masalah puasa gitu. Sebab dia dianjurkan kaping 10 Muharram teh.